Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Innalhamdulillah wa syukur ala ni'matillah alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu lan nabiyya ba'dah. Wa shalatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala amma ba'du. Para bapak, para ibu hadirin sadaya langkung ti payun, puji sinarung syukur urang sami-sami sanggapan ka Allah Subhanahu wa taala. Dina sanes janten mangpirang-pirang nikmat oge rahmatna antos dilimpahkeun ka urang sadaya sehingga ku inayah semidaya mantenna alhamdulillah urang sadayana dina wengi ieu wengi taun baru 2022 pinurasanya tiasa kapangari usah sarangan bari silaturahmi bari urang sami-sami mudah-mudahan ngalap barkah sareng masian ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sami ibadah ka Subhanahu wa taala nyata urang sami-sami pangitan ngalaksanakeun berjamaah doa anu mudah-mudahan pangitan haye sesuai sareng panggulam urang ti almarhum Bapak Haji Ajat pangitan jeneng ieu urang sadayana kapangariung berjamaah pangingetakan waktu meeting kirang lakum tas 40 dinten urang sadaya dipanggung ka almarhum dikadang ayeuna. Oke, selawat miwa salam mudah-mudahan salamina diimpah curahkeun ka muntan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katut ka keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in sadayana. Oge kasakumna umat mudah-mudahan kabeh urang sadayana anu senantiasa mitutur ajaran mantenna di tema kiamat. Amin. Di payun pangidan singkuring kalain asmana keluarga almarhum Bapak Haji Ajat sakali nyaturkeun sawungna saketika bingahan kana kasumpingan para bapak, para ibu adi sadayana di dinten ieu anu sakumaha kamalum urang sadayana urang sami-sami kalayan milen doa Allah Subhanahu wa taala urang sami-sami ngalaksanakeun berjamaah doa anu mudah-mudahan pangitan pahalana sami-sami urang sanggapkeun khususna kamu almarhum Bapak Haji Ajat. Oke, kamu almarhum Bapak Haji Sepulo, almarhum Bapak Ibu Hajah Aisyah, oke almarhum Cep Dede, oke almarhumah Neng Ria. Begituna pangitan dinaung ieu urang sadayana urang sami-sami ngalaksanakeun naon berjamaah doa eta pangitan anu dikawitan ku tausiah teraskeun ku angsa tasyiatun nafsi oge teraskeun ku awasan-awasan tahlil oge sareng tutupna ku awasan doa kaos surat yasin teraskeun ku awasan tahlil oge tutup ku pembacaan doa kaos lajengna semangga urang sami-sami urang sadayana ngarasakeun acara ieu dina ieu panginten waktos kasakeun kanggo kesepuhan bapak dan atang kaos kesepuhan dikawit panginten ngarasakeun tausiah oge teraskeun kana tazkiyatun nafsi oge teraskeun kana pembacaan surah yasin sawang sulan oge teraskeun pembacaan tahlil awasan-awasan tahlil oge dipungkas mangsan doa pangsa dina waktu semua kasangkeun ka pangsa bagian atang.